Sampurasun, wilujeng sonten. Pamiarsa opat patepang deui sareng simkuring Raifa dina acara lipat. Liputan opat. Ayeuna geus tabuh 2. Tos waktosna kuring bakal asup dina program kupat. Kuliner opat. Murid zaman ayeuna mah seueur nu resep kana jajanan kaki lima. Dina acara kupat ayeuna bakal aya rekomendasi jajanan kaki lima di Sakola SMAN 4 Bandung. Langsung wae ke acara kupat. Di ditu tos aya rerencangan urang Fiorenza, Farel sareng Razik nu di tempat. Fiorenza, mangga. Ini kan aya di koridor Cibajuit Seman 4 Bandung. Biasana di jam UI sakola, murid-murid Seman 4 Bandung sok tos pilihan koridor dia. Kan sadayana murid langsung UI. Aya beberapa murid anu jajan heula sareng babaturanna. Salah sahiji jajanan anu sering murid-murid Seman SMP nyaeta bakso aci. Jadi langsung wae kuring ngaros ka pegel bakso aci. Sataajan urang ngajajah nikmat kuliner, hayu urang terang definisi. Dicuta tina Wikipedia, bakso aci nyaeta masakan bakso anu dijieun make aci atawa tepung aci tanpa campuran daging giling anu dibarengan ku rupa-rupa topping. Bakso aci nyaeta kadaharan anu ngasana ti Garut. Tuluy dimekarkeun deui ku para pengusaha kuliner nepi ka sumebar ka kuliah Nusantara. Bakso aci biasana disajikeun ku sambal hadeut. Dibaturan ku rupa-rupa topping anu biasa dipake nyaeta sukro, congki somai, congki letah, baso, tulang, ceker, mie, serta taburan jeruk nipis pikeun nambahan kesegaran. Lamun ngarti, hayu urang ngajajah. Oke, di dieu sim kuring sareng padagang. Jeung ayeuna sim kuring bakal katanya. Abdul Pak, abdi biasa wawancara hendak. Sareng bagus. Naunat. Oke, siap. Lebih laku dagang Taiwan tapi masuk. Beran sih. Tapi ini masa imbang. 50-50 ya, sorry. Nah, imbang. Nama jual masuk. Sebetulnya nama hari masuk mah ngarameun aya rame nama di Taiwan ieu. Di mana wae jualan? Kami ini SD SD Durman, ya. Nah siang di SMP Genep, dan di siang mah hari ini kasuatan dia. Baksonya dibikinan sendiri atau di bakso nama dina sabaraha porsi? Upami tetangga sih biasa nama yang upami rame ante kuantiti. Nyai bakso mah biasana kuantiti produksi 450 putih gitu keluar batu aci sehari umur pemikiran kadang teman. Oke, atur nuhun kalau ngajawab pertanyaan. Sim kuring oge bakalan naros ka salah sahiji pembeli nu resep dasar bakso aci. Atur nuhun ka Fiorenza, terhubung ka Abi Farel Raditya Otoman masih kene dina acara kupat. Abi di Payuneun Semanop di Jalan Gardujati nomor 20 kene. Di dia Abi sareng salah sahiji pembeli bakso aci nu bade ditataros. Kumaha bakso aci teh rasana? Enak pisan sih. Nah, milih bakso aci. Soalnya bakso aci teh dahareun karasa abdi ti leutik. Oh, ai hargana sesuai Sesuai pisan. Jadi mun tinggal teh terus ari teuing atau kalau bandring gitu. Jadi sesuai gitu. Oh. Tununa. Jadi, bakso aci teh salah sahiji jajanan nu remen dipeser ku murid SMAN 4 Bandung. Ayeuna geus tabuh 3, nu artina acara lipat atos beres. Hatur nuhun ka pamiarsa 4 nu satia nongton acara lipat. Tong hilap nyaksikeun lipat poe Senen nepi ka Jumaah. Wilujeng sonten.